الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Lima rawa muslimun karena barang kang wis ngariwayatkeun sapa Imam Muslim an Abi Sa'idil Khudri saking Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu moga nilar bendu sapa Allah anhu saking Abi Sa'idil Khudri annahu ing satuhune Abi Sa'id qala iku ngucap ya Abi Sa'id ing labat sami'tu ngarunguisun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halangan dikaya Rasul ing lapad man ra'a utawi sapa wong iku ningali yaman mingkum saking sira kabeh mungkaron ing maksiat bal yugayyirhu maka becik ngarobahkeun yaman ing mungkaron biadihi kalawan tangan iman fa illam yastati maka lamun ora kawasa yaman pabilisanihi maka kalawan lisan man fa illam yastati maka lamun ora kawasa yaman pabiqalbihi maka kalawan ati iman wa zalika lan utai mangkono pabiqalbihi adaful imani iku leuwih apa seiman Faqauluhu maka utawi ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam man ra'a ing lapad man ra'a ai absara tegese ningali yaman wa alima lan au alima atawa waruh yaman wa hadzal lan utawi iki laiki absara au alima akrabu iku leuwih parek dening paham wa qauluhu lan utai ucapan Nabi minkum lapad minkum ay min hazil ummah tegese iku saking iki laiki ummah lil mukhatabina orana kang den hitab kabeh pakot balaka wa qauluhu lan utai ucapan Nabi mungkaron nyatane lapad mungkar huwa ma laisa huwa iku utai mungkaron Malaysa iku barang kang ora nanapihi iku tetep ing dalem ma'ridallah apa ridha Allah Ta'ala maha luar ya Allah min kaulin saking ucapan au fi'lin atawa pagawean wal ma'rufu lan utawi aran ma'ruf didduhu iku lalawanan mungkaron wa qauluhu lan utawi ucapan Nabi ucap-ucap ing lapad fal yugayyirhu ay fal yuzilhu tegese maka becik ngilangkeun yaman ing mungkaron biadihi kalawan tangan man fa illam yastati maka lamun ora kawasa yaman al izalata ing ngilangkeun bima zukira kalawan barang kang den tutur yamma pabilisani maka kalawan lisan man fa illam yastati maka lamun ora kawasa yaman fa biqalbihi maka kalawan atine eman Alhamdulillah urang patepang deui dina raraga pangaosan urang mudah-mudahan urang sadayana dipasihan kasehatan dipasihan kajembaran dipasihan panjang umur kanggo bekal ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala samimihna urang bacakeun Fatihah heula kanggo muslimin muslimat anu geus maraot ninggalkeun urang bil khusus keluarga dulur tetangga wabil khusus guru-guru urang bil khusus ahli parigi jeung sakitarna al-Fatihah
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Batali jeung pembangunan majlis urang anu alhamdulillah sampai detik ayeuna masih dikareuyeun keneh jeung terus alhamdulillah donatur ti warga ti jamaah jeung nu sanesna masih semangat jeung terus bertambah. Di antarana ti Kiai Haji Pudoli rimpak semen sebanyak 100 sak alhamdulillah. Ganjarana kanggo ibuna nyaeta almarhumah Hajah Ummi Kulsum binti Haji Komar. Tambah deui ti Jamyani Kalbom besar uang sebanyak 2 juta rupiah. Ganjarana ti kanggo Jamaluddin binti Uni sareng Usin binti Uni alhamdulillahirabbil alamin. Tambah deui ti Ustad Ube insyaallah doang. Insyaallah doang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Urang teruskeun pangajian urang walaupun dalam cuaca anu sangat romantis. Insyaallah tabarakallah hajim. Cuaca kieu mah ngeunahna tatangkeupan, ngobrol, bari ngarokok, ngeunaheun sedep. Geh mun boga duit, teu boga duit lah tuh. Bedana musim hujan jeung musim halodo baringsang wae. Ya Allah. Di mana-mana informasinya hujan, curug, kisoka, maja jeung nu lain-lainna. Mudah-mudahan baik hujana pinuh ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Ulah aya banjir, ulah aya longsor, ulah aya gempa. Karena cai hujan teh salah satu bahan baku logam. Jadi Allah nurunkeun cai hujan diserep ku bumi, ke di bumi aya salah satu bahan bila mana tersentuh cai hujan aya anu bisa jadi baja, anu jadi emas.
cek mu'alif wa yajibu aidan nahyu murtakibiha il muharramati ay fa'iluha walau sobiyan. Jaid jalma dewasa geus akil balik awakna sehat tanagana bedas komo nyana boga jabatan mah laju lewat manggih nuker kukumpulan ditanya ada apa ini kumpul-kumpul? Oh lagi ngadu kotok pak. Kenapa kotok diadu-aduin? Ya itu resep aja pak. Nggak boleh nih. Ini kan dilarang sama agama nih. Apa-apaan ini ngadu-ngadu kotok begini nih? Ya jangan begitu pak, jangan galak-galak. Nanti kalau saya menang ada sip mah. Ya kalau gitu orang aman. Itu beres tuh. Jangan sat-sat sama saya mah. Pokoknya kalau tidak eueunan ini. Wah. Iya ya Melayu na Melayu. Melayu kajajanan nih ya. Saya ajak-ajak nih. Pokoknya bubar sekarang juga. Kumaha tapikeun jelema nu mampu wa yajibu aidan yumrtakibiha il muharramati kitu diwajib ka jalma mukallaf kudu ngeureunkeun lamun eukeur terjadi atawa nyaram lamun can terjadi ka jelma-jelma nu keur migawe paharaman ai fa'iluha tegasna jelma nu keur migawe paharaman wajib. Waduh. Jadi ku ayana wajib bikin jelma-jelma anu mampu ngeureunkeun paharaman nyana ngajedog bae doraka teh kumaha ge lamun nyana boga wewenang boga jabatan boga harta boga tenaga boga wibawa boga pengaruh cicing bae hukumna doraka. Aduh kumaha jadi kadang-kadang aya batur nu maksiat batur nu pang pingpong duk urang kabiletiran dosana gara-gara teu ngageuingkeun sakali gara-gara teu nyaram sakali cicing bae urang cicing bae doraka urang mentekan bener cek Kanjeng Rasul engke di akhir zaman mah ulah-ulah jelema biasa jelema soleh ge karera bae ku haseup neraka
nah iya lebah amar ma'ruf nahi mungkar gitu kawawa ngan ke motif mungkarotna nu bisa dicegah mungkarot nu kos kumaha nah iya mah heulanan keur dasarna bae hukum asalna seperti kos gitu oke dipilah-pilah ku agama mana nu dieureunkeun mungkarat mana nu ulah dieureunkeun mungkarat tergantung situasional oge diatur ku ulama ieu mah heulanan keur hukum asal bae urang boga awak jangkung gede tanaga bedas buuk cepak sanajan lain abri manjih muda-mudi tengah peting ger di diuk padiuk-diuk dino poe adan hai kenal saya ye belon siapa balik temenan ngejekin geus kawin tanjan dan bobogohan gane sia mah ku saing baheula ieu lah ieu mungkar cara urang balik sabalik Masya Allah can kawin geus kos kieu sia mah balik geula atuh aing nyium heula saeutik teu beres tah mah teu beres bolon kudu jeung nyanana dipek-pek kalau kos itu walau sabian sanajan jelma anu bigawe paharamanana budak letik padahal budak letik mah sanajan maksiat ge henteu dosa tetep kurang dicaram bae tenan sejeng main congklak mana teh duitan taruhan duit tadi mana ya yang di emak acak-acak kurang congklat balik sia bisa sholat kan dia can ayo sholat jeung aing lain geus sarua can sholat ya ayo balik sanajan budak leutik urang manggih budak leutik keur migawe paharaman caram urang caram loba paharaman budak leutik keur nyekel HP dijeleuk ku kolotna masyaallah andahan nyetel anu igel-igelan bujurna nongtonan seceng iya pak ulah tongton eta kitu bakal sebapa pareman ku ya masyaallah budak-budak geus di kos ieu nah mungkar urang kos ieu kolot mun manggih anak kitu ngajedog bae cicing bae urang doraka aduh ieu masyaallah ieu lamun lebah urang nyaritakeun amar ma'ruf nahi mungkar helanan urang ulah waka kabatur keluarga urang bae eungap lain lalaga urang boga pamajikan keur ngarobrol jeung batur-baturna tatangga imah didengekeun ku urang nu ieu ngomongkeun salakina nu itu ngomongkeun salakina cek nu ieu ngomongkeun salaki aing mah belon cek nu itu ngomongkeun komo salaki aing mah goblok jasa urang nu ngadenge gegeran kalinya ada omong naon saya Masya Allah tabarakallah lajib ulah lagi idoraka kisah tah tasbih mendingan zikir sia ka Allah tah ya Allah panghese-hese na tenggeureunkeun keluarga panghese-hese na ngeureunkeun keluarga cek Sayyidina Umar panghese-hese na nyaram keluarga hese lain lalaga
Ih, orang kadang-kadang ngomongan pamajikan batur mah pamajikan batur nurut, tapi kadang-kadang ngomongan pamajikan sorangan mah lah kak pas ustad baik kak. Sabun ya Allah. Enggak ya loba nu kurang kudu dicegah atuh paharaman teh sebab cek sakaul Allah teh nyiptakeun alam dunia sanggeus diciptakeun ku Gusti Allah nu diayakeun paharaman heula sanggeus paharaman karena kewajiban jadi wajib tamu di alam dunia ieu tamu awalna paharaman datang kewajiban jadi wajib leuwih ngora umurna dibandingkeun paharaman mantap jelema eta leuwih resep keneh migawe paharaman dibandingkeun kewajiban sebab paharaman mah leuwih kolot. Ngaran leuwih kolot balik baik sok beda baik nanaon ge urang ngalawan jago kolot kajeun teu boga tenaga nyana pengalamanana luar biasa kos gelut budak ngora jeung budak ngora ngalawan kolot berat kolot sebab pengalamanna loba nya. Wa man qahran min hail muharramatin qadar alaihi in qadar alaihi aynahi jeung wajib ka jalma mukallaf man qahran minha kudu nyaram secara keras tina paharaman in qadara alaihi lamun mampu eta nyegah ke jeung nyaram bil yadi au bil lisani baik make leungeun atawa make letah kitmul teh lamun mampu. Di lembur orang aya bang breng brong aya breng brong pamaziatan kebenaran orang mampu jasa andai kata aya nu ngajakan gulut lah ulah karak hiji lawan hiji lawan 100 ukuran mah dileteran ku urang ayeuna nya bang breng sinden pokoknya salila aing hidup keneh di alam dunia ulah macam-macam singin paharaman di lembur aing ya pokoknya saya biang keladina saya dicacat ku aing di panggung lah ya woi takun kos kitu iya lamun aing lamun kos kitu baheula Sayyidina Umar lamun manggih paharaman langsung punya datangan sahaja gerna di dia sahaja gerak tak Masya Allah tabarakal hajim eta lamun geus Sayyidina Umar nyalangap ukuranna mah aprit-apritan jelema ieu ngan kitu ge nyaram jeung jagah ge lamun mampu heulana. Man ayeuna lamun urang datang ka pamaksiatan ulah jauh-jauh katongtoneun kabeneran nu nongton aya 1000-an ukuranna mah hiji lawan 1000 urang mah ukurna hiji lawan 1000 kudu kosai dina tolhah sama tandagana ya Allah ya Rabbi moal aya nu mantuan ka urang dinya moal aya urang langsung naik ka panggung cekal mic assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah sia nyaho ieu kos haram ieu bakalan di akhirat yo
waduh kosmol para rahim bae jol sindena keluar nu mana ngaran Kang Ube ajuel jadi Allah iya lamun dijalankeun hukum agama dijalankeun ku kabihan kudu mampu ukuran nama indah jasa ku Gusti Allah dijanjikeun bakal dibukakeun lawang barokah anu luas-luasna nu salebar-lebarna ayeuna teh ayeuna lamun cek Imam Ghazali di tahun 500-an ayana barokah teh ayana barokah hanya tinggal sesa-sesa cerikna budak letik tengah peting hayang nyusu sesa-sesa doa jelema nu garing anu ikhlas nu ridho ka Allah ieu eta tahun 500-an sesa-sesa awewe anu dinyeri ku salaki barokah teh barokah kejeng cerikna pala ulama-ulama di tengah peuting wah salain eta mah cek Imam Ghazali asana lamun geus eueuh eta geus moal aya barokah di alam dunia itu tahun 500 Hijriah Imam Ghazali ngomong gitu nah komo kuari tahun Imam Jokowi ya Allah bantekan wajar kadang-kadang orang boga duit gede ku gede nah asa teu cukup bae jeung tereh beak eta duit teh tereh beak hese jasa ke cirina cek Imam Ghazali coplokna barokah teh bila mana kadaharan tereh basi beteng tereh lapar geus mulai kita coplok barokah sedengkeun pan kuari masya Allah bae isuk-isuk urang geus lapar mun urang nanya ka kolot baheula tilok aya nu isuk-isuk dahar ke bae ilmat jam 10 mantakan tukang bas di lembur teh sok daharna jam 10 ke dahar deui wayah magrib geus teu dahar deui kuari ya Allah ya bener wa illa lamun teu mampu bi an ajaja minan nahi wal man'i mal qahri bidzalika lamun teu mampu nyegah jeung nyaram bari maksa wajib alaihi al ajiz an jalika ayun kira zalika al mazkur minal muharramat wa fa'ila maka wajib kanu mampu kudu nampi kana eta pakaraman ayyuk yahu wa yanhahu biqalbihi tegasna ngarasa hewa jeung ngarasa hayang nyaram di jero hate lamun orang teu mampu ningali paharaman hati orang biadab kuduna kitu nalika ningali paharaman jadah andai kata aing jadi wiro sableng urang kudu kos kitu make hate urang make hate ya pikeun teu mampu masya Allah tabarakallah sampai kitu diatur da urang ku agama intina ulah sampai aya ridho urang kana maksiat seetik me ridho kana maksiat ya Allah ya Rabbi bantekan cek ulama
rek maksiat mah maksiat bae ulah ditahan. Rek maksiat mah maksiat bae tapi lain ditahan ngan ulah ridho. Urang hobi jasa kadangdut hobi laju nonton joget aing terido sabaraha ieu. Ridho aing sabaraha ieu ridho tapi ku hobi jasa ieu. Asal ulah ya ridho bae bahaya. Engke dosa nak berlipat ganda namun ridho mentekan ke diatur diharap urusan ridho ngolah hate di ngolah batin melalui hate dina ridho. Lamun aya jelema geus boga sifat ridho geus boga sifat ridho eta teh termasuk jelema-jelema anu bakal asupna bi ghairi hisabi. Mantakan sahabat-sahabat ya sok disebut radhiyallahu anhu. Moga-moga ridho Gusti Allah ka dirina. Nu mantak make radhiyallahu anhu sahabat mah hatena geus ahli ridho. Ridho bae gimana? Nalika hajat tepan hayang na urang penter caang teu hujan. Diberi hujan sakali tisuk datang ka peuting hujan bae nu ondangan geus sepi. Hese pa urang kos itu hese mawa maneh hate. Lamun ahli ridho mah seri. Lah hajatna dititah ku Allah, aingna nu Allah, hujanna nu Allah, jelema datang teu ku Allah. Sahabat teuing kumaha ka Allah bae bakal seri nalika sesuatu kehalang hujan teh seri tungtungna jerig. Ya Allah di mana dalilna lima rawa muslimun an Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu karena hadis anu diriwayatkeun ku Imam Muslim nampi tika Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu annahu bahwa ki Abi Sa'id qala pernah ngomongkeun kieu Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qaula pernah ngadengi Kangjeng Rasul ngomong kieu man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi saha jelema anu ningali di antara maneh hiji pamungkaratan falyughayyirhu biyadihi maka kudu diarankeun make leungeunna atawa make kakawasaanana make hartana make wibawana jeung make sagalana nu manehna mampu. Andai kata orang boga harta ada apa ini jaipongan. Stop ngeunah bae nyetop pami pan ieu ngundang ieu geus ngundang. Oh. Ka dia. Saha nu ngundangna? Baraha duit ngundangna? 20 juta. Tah. Nyenjak sinten pangkami ki cenah sok loba nu nyawareun kana. Sok menang baraha sawerana? Ulah sok menang 1 juta. Nah, 1 juta. Nah, balik neng nya, balik ya. Tapi minta nomor HP-na neng nya. Balik. Cek nu nonton teh ngeunah bae. Kami di stop atuh kami kumaha ieu? Aya sabaraha ieu nonton? Aya sabaraha ieu? 3.000. Antri. 2.000 we nya. Ya Allah. Pas Raja Mujopar ya. Nu pencetus Maulidan maehna kaya raya sangat kaya raya. Mun aya pamungkaratan Raja Mujopar mah si arna kos itu. Aya pamungkaratan sabeurkeun. Barere duit tah anu keur maksiat bere duit. Kok dibere duit? Sebab ku ayana
anu maksiat urang henteu disalin ku Allah Subhanahu wa taala. Andai kata isa alam dunia ibadah baik ka Gusti Allah, urang bakal dipaehan kabehan ku Allah. Engke diganti deui penduduk anyar nu aya maksiat. Tah ku ayana nu maksiat urang jadi palanjang umur. Jadi urang ngahaturkeun nuhun ka nu maksiat, tah urang bere duit. Kitu cak Raja Mujaba. Tah tali Raja Mujaba mah nya nama siara kos kitu. Mun aya pabasiat da, tah kuduna urang kitu kana iklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada berapa biduan di sini? 50. Sini. Sapenting sok benang duit neng 2 juta. Nah. Tah kuduna seperti kos itu. Komo lamun urang boga tanaga mah, boga kakawasan jeung nu lain-lain. Fa illam yastati babilisani, kadua lamun urang teu mampu maka cara make kata-kata. Fa illam yastati fa bi qalbihi, lamun urang teu mampu keneh bae maka ingkar bae make hate. Wazalika adaful iman, tah ieu ngingkaran maksiat make hate teh panglemah-lemahna iman. Panglemah-lemahna iman. Mentekan ulah dikira kiai-kiai khos, kiai-kiai nu malikiran umatna teh tengah penting teh ngadaroa ka Gusti Allah. Salain ngadoakeun nu maslahat, ngadoakeun oge ka nu maksiat, ngadoakeun lain ngadoakeun madaharat. Eta nu mantak manehna maksiat, judi, mabok, Gusti. Mungkin baroga problem masing-masing, baroga masalah masing-masing. Sing dileungitkeun bae masalahna, sing dihampangkeun problemna Gusti. Sampai penting teh cerik nya ngadoakeun kana maksiat. Mun keur leumpang mantakan ahli-ahli Allah teh loba nu ngahajakeun leumpangkeun. Di sisi lain nyana maksiat ka Allah. Di sisi lain lamun eueuh nyana eueuh nu ngaranan ahli ibadah. Kos jelema susah nu mantak aya jelema susah nu sugih kudu nuhun. Mun eueuh jelema susah nyana moal disebut jelema sugih. Kitu deui jelema susah ge kudu nuhun ka nu sugih. Mun eueuh nu sugih aing moal disebut susah ya. Nah, jadi kitu ngeunaheun lamun urang bacaan ulama-ulama, wajangan-wajangan, nasihat-nasihat eueuh hiji ge nu mantak ngaraheutkeun kana teh ngeunaheun kabeh. Faqauluhu man ra'a, ucapan Kanjeng Faqauluhu sallallahu alaihi wasallam, man ra'a tafsiran hadis. Karena hadis teh sing hade. Hadis eta sing hade. Lamun urang ngahartikeun hadis make otak urang. Bari otak urangna can standar pikeun muka hadis, cak Kangjeng Nabi eta nu kos kitu termasuk ngabohongkeun aing. Mun ngabohongkeun aing tempatna nu hak adalah neraka. Ieu hadis mah lain batak-batak. Entakeun kedeng lamun ngade jelema hadiseun, kedeng-kedeng hadiseun. Imam Syafi'i geus pesan, ngendar bae cenah. Ka jelema-jelema, ka masyarakat, ka kiai, ka ustad, ka abuya, mun can mampu ngabongkar hadis, ulah sok hadiseun lantaran bahaya. Bahaya mantakan kurang sok perhatikeun. Kiai geledek jarang dina cacaramahanna ngaluarkeun hadis jarang. Kurang kumaha yakinna ilmu ka Abah Uci, kurang kumaha yakinna mun caramah teh hae tilok qala Rasulullah
sebab hadis salah nempatkeun bae falyatabawa maq'adahu finnar. Nu haliwuna cek Imam Bukhari, nu haliwuna kadang-kadang hadis perang akur ke jeung hadis salat, kadang-kadang hadis salat akur jeung hadis haji. Nu ieu mah hadis haji, nu ieu mah hadis salat. Kadang-kadang bedana huruf waw doang, kadang-kadang bedana huruf waw doang, atau kadang-kadang dibedakeun ku Kangjeng Nabi ku huruf pa doang. Contoh kos model doa sujud biasa jeung doa sujud tilawah hanya dibedakan ku pak doang. Sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwara sama, sajada wajhi lillazi sajada wajhi lillazi khalaqahu wa saqqa sama wa basarahu fatabarakallahu wa huwa ahsanul khaliqin. Ayeuna sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqa samahu tabarakallah wa huwa ahsanul khaliqin. Itu mah tabarakallah, aidina sujud tilawah tabarakallah, beda naku pak doang. Nah iya mentakan hadis ulah galagalan entakan di kesalahan di tafsiranku musannifat qauluhu sallallahu alaihi wasallam man ra'a, ucapan Kangjeng Nabi ngomongkeun man ra'a ay absara wa alima, manana eta absara atau alima. Jadi saha jelema nu nyeuleuh atawa saha jelema nu nyaho mungkaran hiji pamungkaratan, wa huwa akhaza akrabu tah lamun di manan absara jeung wa alima leuwih tereh kapaham. Sebab dina bahasa Arab teh aya ro'a maknana nyeuleuh, aya nazoro maknana nyeuleuh keneh, aya deui absara maknana nyeuleuh keneh. Ngan sanajan nyeuleuh beda penempatan. Lamun ro'a sakadar nyeuleuh ngan can nyaho, nyeuleuh can nyaho. Mun najoro nyeuleuh bari nyeuleukeun. Mun kieu mantakan dina bab fikih man nazarul mar'ah, saha jelema nu nyeuleukeun bikang takara haram. Ai kitu mah nyeuleuh doang kitu ka bikang. Aman tah mah. Aman tah. Nu haram ge geus mantep amat tah. Nah, eta. Mun absara nyeuleuh bari nyaho naon anu keur terjadi. Ieu teh nyeuleuh, ieu situasina keur naon nya nyaho, mantakan diapita ku alima bener-bener yakin. Ieu teh nyeuleuh bari yakin maksiat. Nyeuleuh bari yakin maksiat. Mantakan lamun urang aya jelema tabrakan. Tabrakan. Carita, "Uy, aya nu tabrakan." Saha? Ih, nyaho nya? Karak roa doang. Aja kumaha jelema? Teu nyaho pokona keur dirimung bae, karak roa doang. Mun kieu, wih anu tabrakan, kumaha? Oh, benjut. Benjut. Kumaha kajadina? Teu nyaho, karak najoro doang. Mun carita, wih anu tabrakan, terus benjut. Kumaha kajadiana? Kieu kajadiana yo. Kitu tah karak absara. Kos model ko ada jeung jalasa maknana diuk-diuk ini ngan bedana ari ko ada mah diuk bebas rek nyang hunjar ke rek nyalande ke ko ada bae. Mun jalasa diuk dengan sopan kos itu mantakan rata-rata nyebutna majlis taklim, majlis taklim. Nah itulah hesena bahasa Arab.
wa qaulu minkum jeung ucapan Kanjeng Nabi lapan minkum ay min hajil ummah tegasna ka seluruh umat Kanjeng Nabi di zaman Kanjeng Nabi datang ka poe kiamat lal mukhatabina faqat jadi lain jelema-jelema anu keur berhadapan jeung Kanjeng Nabi wungkul sebab Kanjeng Nabi kieu man ra'a minkum saha jelema nu nyeuleuh di antara maneh berarti nu aya teh nu dihareupeun Kanjeng Nabi doang lamun kitu mah padahal maksudna seluruh umat di zaman Kanjeng Nabi ngomong sampai datang ka poe kiamat ieu min hajihil ummah wa qauluhu mungkaran ucapan Kanjeng Nabi lapat mungkaran huwa ma laysa fihi ridallah taala nyaeta tiap-tiap perkara nu teu dipake ka ridho Allah taala min qaulin aw filin baik ucapan atau pagawean urang manggih jelema keur ngablok-blok bae ngomongkeun nah mungkarat keneh wal ma'ruf biduhu jadi sabalikna mungkar eta ma'ruf wa qaluhu fal yughayyirhu laju ucapan Kanjeng Nabi fal yughayyirhu fal yujilhu biyadih maksudna eureunkeun atawa leungitkeun make leungeun maneh fa illam yasatil ijalah bima zukir lamun maneh teu mampu make kekawasan make leungeun make jabatan jeung lainna pabilisanihi maka eureunkeun make leta fa illam yastati fa biqalbi lamun teu mampu keneh bae ingkar make hati wa qauluhu wallahu a'lam.